Ari kitab anu suci atanapi kitab anu dianggap suci itu seueur jumlahna dugikakeun aya 104 kitab. Janten kitab anu diturunkeun ku Allah jumlahna 104 kitab. Tina kitab anu 104 kitab anu wajib dikanyahokeun namina kurtilu ngan anu wajib diamalkeun jeung dipahami jeung dilaksanakeun isina kurhiji. Cukup terang namina sapertoskeun kitab Toret anu turun ka Kangjeng Nabi Musa itu kitab Toret mah. Kitab Injil turun ka Kangjeng Nabi Isa. Kitab Zabur turun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab Zabur turun ka Kangjeng Nabi Daud. Ka bawah pohon jadi kitab Al-Quran turun ke Kangjeng Nabi Muhammad. Ulangi kayak ulangan kitab Toret turun ke Kangjeng Nabi Musa. Kitab Injil turun ke Kangjeng Nabi Isa. Kitab Zabur turun ke Kangjeng Nabi Daud. Kitab Al-Quran turun ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kudu nyaho eta teh ibu. Kartos teh ulah ngaku Islam teu apal, minta Toret, Injil, Zabur mah eta mah cukup nyaho ngaran hungkul. Teu kudu hayang nyaho lapadna, tulisanna, teu kudu bisi pina agama kena. Anu kudu nyaho lapadna, tulisanna, maknana, artina, isina bahkan kudu dilakukeun ngan saukur Al-Quran. Naon cenah ibu? Al-Quran. Anu mana kitab Al-Quran teh mukjizat paling besar anu diturunkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang bahas ayeuna proses turuna Al-Quran. Kudu apa? Ibu terus terang cacan proses turuna Al-Quran kumaha? Hayong terang teu? Kasih tahu gak ya? Si tahu, mau tahu banget atau biasa? Ibu, ari Al-Quran teh kalam Allah. Naon cenah ibu? Kalam Allah. Kalam Allah teh aya 2. Kudu apal ieu. Hiji aya kalam Allah anu dal, 2 kalam Allah anu madlul. Naon cenah ibu? Aya kalam Allah anu dal, aya kalam Allah anu madlul. Hiji dal, 2 madlul. Dal teh anu nuduhkeun, madlul anu dituduh. Apa? Aya kalam Allah anu tanpa suara jeung tanpa aksara, laisa biharfin wala sautin, tanpa suara jeung tanpa aksara, tapi qodimatun bidati ta'ala. Hartos teu? Can. Kalam tanpa suara jeung aksara. Benar ieu cenah cek si ibu. Eueuh soraan jeung eueuh naonan. Tapi kalam tegasna aya. Contoh, ieu lain berarti kalam Allah seperti makhluk. Ibu teh cicing. Keur cicing teh ningali di hareupeun teh aya kolak jauh.
ningali cek hate teh tuh kolak cau dicopot teh kunaon pandangan satos dicandak ku pandangan siapkeun bibirna asukeun kana bibir siapkeun tenggorokana dileg-leg we kunaon tenggorokan genggerong dicapek kuntuh lah capek leng cih aya sorat teh eta ngadak-ngadak ibu teh misalnya hayang mandi nyandak sabun nyandak gayung nyandak anduk asup ka mana ka jamban mandi mah leres teh ci aya soraan teh eta teu aya itu di makhluk oge aya kalam tanpa suara jeung tanpa aksara ngan lain berarti kalam Allah seperti itu ieu mah nyontokeun supaya orang ngerti malaikat Jibril teh ngadak-ngadak ngartieun we kana dawuhan Allah tuluy lauhil mahfuz jeung qalam nuliskeun kana kalam Allah teh tanpa suara jeung aksara ngadak-ngadak ngartieun dibuka hijab ku Allah kartos teh tuluy Nabi Musa tiasa nguping kalam Allah lain berarti kalam Allah anu aya suara jeung aksara tapi Nabi Musa dibuka hijab ku Allah tiasa nguping karena kalam Allah nu tanpa suara jeung tanpa aksara ini anallahu la ilaha illa ana fa'budni wala ta'budu ghairi itu isi pas ketika Nabi Musa dibuka hijab ku Gusti Allah tiasa nguping kalam Allah tanpa suara jeung tanpa aksara mata aya istilah ta'alluq dilalah atanapi ta'alluq ibadahna sifat kalam pikeun dilalah hartosna nuduhkeun aya ta'alluq ta'diyah sasaran sifat kalam nyaeta al asya kana sagala perkara aya ta'alluq tarotu nyaeta ta'alluq taratun sifat kalama aya suluhi qadim ngadawuhna Allah ka nas parentah jeung larangan tapi sadaacan makhluk aya deui ngadawuhna Allah kana parentah jeung larangan sabada makhluk aya itu kalam Allah. Ibu yakin teu Allah ngadauh? Yakin kan? Sabab termasuk aqidul iman. Kan Allah teh ngagaduhan sifat wujud, qidam, baqa, mukhalaqatul awadisi, qiyamul binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, haya, sama, basar, kalam. Tah Allah teh ngagaduhan sifat naon? Yakinkan Allah ngadauh. Ngan ngadauhna Allah teu sapertikeun urang. Ari urang mah nyariosna aya sora jeung naon? Aksara. Allah mah teu butuh sora jeung teu butuh aksara. Ceuk tah ge contona sapertoskeun hadisun nafsi. Hate urang teh nyarios tapi tanpa aya naon? Lain berarti kalam Allah sapertikeun anu aya dina hate urang ieu mah keur nyontoan hungkul supaya urang ngartos. Kartos teh. Kade urang ngayakinkeun kieu. Oh berarti atuh dawuhan Allah teh sapertikeun dawuhan urang. Kade. Ngalamun urang ngayakinkeun kalamna Allah akur jeung kalamna urang berarti naon bedana kalamna Allah jeung kalamna makhluk. Otomatis berarti Allah teh hawadis. Sementara Allah hawadis atanapi anyar mustahil. Mata tong hayang diakurkeun urang jeung Allah mah. Da buktina urang oge nyieun bala-bala jeung gehu teu akur jeung nyieunna. Wah gehu bala-bala teh aya panonan aya irungan ieu dempes jiga nyieunna. Teu bisa kitu. Cacak pada melan saha? Makhluk. Apalagi pada melan. Jadi ulah diakurkeun Allah jeung makhluk jeung urang. Da moal akur jeung beda pasti.
Urang oge pangboroni Allah nyiptakeun urang ge nyeun sesuatu tukang nyeun meja bangku teu akur wajahna jeung nu nyieunna si meja jeung si naon teh si bangku teh kalau kartos teh ieu kan termasuk aqaid ibu bisi loba jelema anu ngayakinkeun kieu ngabayangkeun bentukna Allah aya teh kitu urang bisi ieu mah urang teh penasaran Allah teh meureun kieu nya lantaran Allah teh pangaran urang meureun jangkung badag gagah teu bisa kitu leungitkeun tekad-tekad anu sapertikeun kitu dina hate urang lamun urang nekadkeun ngabayangkeun Allah bentukna sapertoskeun jelema sapertikeun raja kupur ibu sahadat deui kudu Islam deui sahadat deui mata hati-hati ieu mah urusan hate ibunya urusan akidah mata geus we leungitkeun sifatan Allah anu mana aya di makhluk kartos teu urang sok sare Allah henteu urang sok nundutan Allah taala kartos teu leungitkeun sifatan-sifatan anu aya di makhluk urang rusak Allah moal rusak wa yaqwa wajhu rabbika dzul jalali wal laisa kamitslihi syai'un Allah beda jeung makhlukna itu kudu jadi bahan patekadan jeung keyakinan ibu ya penting makna usul kuring dibahas salajengna para ibu sadayana ngan kade ulah ngayakinkeun leungitkeun kayakinan nu kieu kalam Allah aya mimiti jeung tungtungna atanapi Allah henteu ngadaur sama sekali makomo atanapi leungitkeun kayakinan dauhan Allah aya naonan aya sora jeung aksara atanapi dauhan Allah henteu mukhalafatul lawadisi leungitkeun kayakinan anu sapertoskeun kitu hartos teh para sadayana tah salajengna kalam Allah teh anu tanpa suara jeung tanpa aksara sepertikeun Al-Qur'an. Al-Qur'an teh eta ibu asalna kalam Allah tanpa suara jeung tanpa naon aksara ngan kulantaran didauhkeun ku Allah itunya ka Kangjeng Nabi melalui malaikat Jibril jadi we aya naonan aya suara jeung aksara asalna Quran teh kalam Allah mutu aya suara jeung aya naon aksara ngan kulantaran didauhkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi melalui malaikat Jibril jadi we aya naon aya suara jeung aksara anu mana berbentukna Al-Qur'an satu acan diturunkan ke Kangjeng Nabi itu Al-Qur'an teh awalna hiji kalam Allah tuluy diturunkan ke Kangjeng Nabi melalui malaikat Jibril tuluy dikumpulkeun heula di Baitul Izzah atanapi nu disebutkeun naon ibu Baitul Izzah teh langit anu deukeut ka dunya nu disebutkeun langit nomor kaopat tidinya ditulis heula para ibu sadayana di Baitul Izzah nyaeta dina Lauhil Mahfuz ari loh teh papan ari mahfuz teh anu diriksa jadi papan anu diriksa ku Gusti Allah diturunkeun Al-Qur'an ku Allah ka Kangjeng Nabi teu sakaligus memang ti ditu nama sakaligus di Allah ka malaikat Jibril turun ka Baitul Izzah ditulis heula di Lauhil Mahfuz sakaligus tetapi diturunkeun ka Kangjeng Nabi diwahyukeun ku Allah melalui malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi teu sakaligus aya nu saayat nu dua ayat nu tilu ayat dina jangka 23 tahun. Lo apa? Seberapa tahun Quran teh turunna? 23 tahun. 13 tahun di Mekah nu disebutkeun surat
bangsa Makkiyah 10 tahun di Madinah nu disebutkan bangsa Madaniyah. Kartos teh. Jadi Quran teh turunna 23 Rasul berdakwah dalam jangka 23 tahun dengan berpedoman Al-Qur'anul Karim, maka bisa sukses salam dunia, bisa arasuk Islam. Itu kehebatan yang istimewa nasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengna para ibu sadayana, kalam Allah anu paling pertama diturunkan ku Allah itu adalah surat Al-Alaq. Dina waktu Rasul aya di gua naon? Di gua Hira. Dina kaping 17 Ramadan dinten Jumat. Aina kalasan Jumat namanya atau ngan 17 Ramadan nama acan. Jadi pertama anu diturunkan ku Allah surat naon? Naon surat Al-Alaq teh Ibu? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tapi meunang urang nyebutkeun surat mimitina hukul. Contoh surat Qulhu, surat Qulhu teh Al-Ikhlas. Surat An-Nasr disebutkeun surat Idza Jaa. Teu naon eta teh salah Ibu. Kartos teh. Jadi lamun urang lieur-lieur teh mah geus surat naon, surat nu mimitina cing ingat ayat naon mimitina? Surat Yasin gedingnya. Surat Waqiah beda mimitina ida waqatil waqiah. Itu kan? Surat Tabarok beunang teu naon. Artos teu. Jadi teu salah kalau baheula baca surat Qulhu teu naon. Sok dinamia surat Al-Ikhlas. Itu kan? Surat Al-Lahab atanapi Tabbat, surat Tabbas teu naon. Biasa Ibu Al-Kahfi biasa nya atanapi surat ngan ulah kulatena Ibu ulah nyebut ngaran Quran kulatena. Contoh Al-Baqarah hartosna sapi, surat sapi betina ulah atanapi An-Nisa disebut nanti kulaku latena kusundana surat pirang-pirang awewe misalnya ulah eta teh Ibu. Jadi itu kurang sopan. Lamun nyebutkeun ngaran surat kana Al-Qur'an ku naon? Ku bahasa urang, ku Laten, atanapi ku Sunda, atanapi ku Indonesia. Tapi eta mah meres ku naon ku kudu kuat. Seperti kan Adan. Adan teu meunang ku bahasa Indonesia atau Sunda. Geus we Allahu Akbar, Allahu Akbar teu meunang kieu. Allahu Agung, Allahu Agung. Meunang. Atanapi cek bahasa Indonesia mah Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Teu meunang, tetap kudu ku naon? Kulapan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tah paling pertama surat anu diturunkeun ku Allah ternyata surat naon? Surat Al-Alaq di ayat ka-1 dugikakeun ayat ka-7. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ketika Rasul aya di gua Hira, cek malak Jibril ruas Ibu, Rasul teh ditinggalikeun ku malak Jibril bentuk asli anu mana bentuk malak Jibril teh jangjang nage 600 gede Ibu ruas Rasul teh. Iqra cek saha teh cek malak Jibril cek Rasul ma ana biqoriin naon anu kudu dibaca. Iqra baca ma'ana biqra'in. Iqra baca ma'ana biqra'in. Diteraskeun ku Mak Jibril, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Hayeun Ibu gambaran ke urang. Iqra teh hartosna naon? Baca. Jadi sebelum urang terjun kana hiji perkara, baca heula situasi jeung kondisi gitu. Atas tuh contoh Ibu boga budak parawan atau boga budak bujang
boga ibu parawan jeung bujang. Incu atau boga incu, parawan atau bujang. Boga parawan ibu. Hah? Itu nya. Mun boga mentah hiji. Contoh ayeuna ibu boga budak parawan atau boga budak bujang. Ulah waka langsung ditarima. Sebelum naon? Sebelum rek ngawin ka budak urang atawa ka incu, ikro heula baca heula. Bisi eta pamuda teh ngaku kieu abdi gaduh apartemen di tiap kota Bandung, Jakarta, Sukabumi. Mobil delerna boga itunya 10, Pajero, Avanza 20, Fortuner 12, motor 100. Wah, ante seueur geuning benar sawah nepi ka hektaran. Ci ari hobi akan naon tanya heula. Bisi kieu dijawabna teh hobi abdi mah ngabohong. Berarti bohong kabogana teh. Jadi ikro baca heula kan. Ulah waka wani-wani naon? Narima hiji lalaki atawa awewe lamun kurang can dibaca manehanana teh kumaha akhlakna, kumaha sikapna, gitu kan? Kumaha kalakuan sehari-harina, ikro baca heula. Urang oge kan teu wantun ayeuna meser hiji tuangeun lamun teu hafal bacaana. Oh ieu teh obat teh geuning jang naon? Jang penyakit anu atana pituaneun ieu teh mata nyegerkeun kana badan naon-naon atawa ieu teh geus hasil pengalaman batur maraos tuangeun ieu teh kakara kurang dikumaha? Dipeser. Artos teu. Jadi ulah sagawaya ikro eta Rasul nyontohan ka urang. Jadi lamun urang hayang salamat dunia akhirat ikro baca heula. Gitu. Kudu taliti teh gitu. Segala sesuatu teh kudu taliti. Nah Rasul kan luas ibu aya wahyu ti Allah, wahyu pertama surat Al-Alaq. Wih kabumina penak jeung Siti Khadijah. Katirisan Rasul teh naon atuh ngaburi gidiknya urang mah sabab narima wahyu pertama rewas pajar ibu urang oge saperewasnya dipendakeun jeung makhluk anu teu biasa rewas Rasul teh nya ku Siti Khadijah disambut gitunya coba atuh diping-ping palbah kencat ngagoler masih kene rewas teh Rasul masih kene. Coba atuh ping-ping belah katubuh masih kene rewas teh Rasul masih kene. Coba ditangkep ku Siti Khadijah masih kene sieun rewas teh masih kene. Ibu sok itu tara ka salaki. Mun salaki keur boga karuas ditangkep atawa salaki keur boga ka sieun. Kunaon kan sieun naon? Itu sieun kudu nagih. Adil atuh tangkep. Ya akhirnya Siti Khadijah ngabuka kerudungna ibu. Dibuka kerudung Siti Khadijah tinggal wajah abdi masih kene rewas teu henteu. Ninggal wajah Siti Khadijah bari Siti Khadijah auratna dibuka tapi Rasul teu naon? Teu rewas. Ceuk Siti Khadijah moal salah deui jal makhluk anu nembongan ka anjeun wahai Rasul itu adalah malaikat. Naon sababna? Sabab malaikat mustahil ningali aurat. Terus sebab Siti Khadijah muka naon? Auratna. Malaikat moal ningali aurat. Ingkah malaikat ketika ningali naon? Aurat. Kaduana wajah Siti Khadijah mah membuat suamina bahagia. Karek ningali naonna wajahna. Masalah Rasul setengah nak leungit kakara ningali wajah Siti Khadijah. Beda jeung salaki urang ningali wajah urang. Boga masalah teh lain karena leungit masalah, ulangan masalah ayo. Nah, masalah. Da wajah urang loba naon? Loba masalah engko wajah urang. Kebae itu ciri jelema
Urang loba naon masalah sabab loba cucian mah eta mah laundry. Hartos teh wahyu pertama anu diturunkeun ku Allah teh nyata surat naon? Surat Al-Alaq. Terakhir dina surat Al-Maidah ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam dina. Nah, ketika turun ayat eta isyarat bahwa Rasul teh bade naon? Ngantunkeun. Masyaallah aya sadayana. Sarajengna Al-Quran anu jumlahna sabaraha juz? 30 juz. Ibu tuh sabaraha juz? Ayeuna nami 14. Alhamdulillah 14 juznya. Ulah juz alpukat, juz mangga we ieu mah maghrib teh. Urang Al-Quran geus sabaraha juz? Atas teh. Aduh, jadi ngobrol ke juz alpukat, juz mangga terus haus gini. Baiklah, jadi supaya kuat iman urang. Al-Quran anu 30 juz, jumlah ayatna genap ribu, genap ratus, genap puluh genap ayat. Jumlah suratna 114 surat. Eta Al-Quran teh ku Ibnu Abbas dibagi-bagi 1000 ayat parentah, 1000 ayat larangan. Jumlah sabaraha ibu? 2000. 1000 ayat janji sabaraha ribu tah? 3000. 1000 ayat ancaman sabaraha tah? 4000. Terus sabaraha ribu ibu? 1000 ayat. Ulangi, 1000 ayat print, 1000 ayat larang, 1000 ayat ancam, 1000 ayat perjan, 1000 ayat masihan terang karena kisah-kisah anu parantos dipayun, kisah para nabi. Tuluy 500 ayat tentang ayeuna, 500 ayat tentang nasah mansuh, tuluy 100 ayat tentang ayeuna, 500 ayat tentang haram jeung haram heula, haram jeung halal. Tuluy 100 ayat tentang nasih mansuh, 60 ayat tentang zikir jeung doa jeung tasbih. Sabaraha ibu? 1000 ayat parentah, 1000 ayat larangan 2000, 1000 ayat ancaman 3000, 1000 ayat perjanjian, 1000 ayat kejadian sabaraha ribu tah? 5000. Tuluy 1000 ayat kisah sabaraha ribu? 6000. 500 ayat haram jeung halal. Terus 100 ayat nasih mansuh, 60 ayat zikir doa tasbih tahlil jeung tahmid. Sabaraha? 6000, 60 ayat. Ayat ibu kudu apa? Coba ayo deui kudu ngajawab kompak. 1000 ayat parentah, 1000 ayat larangan, 1000 ayat
perjanjian 1000 ayat ancaman sabaraha ya udah apa ya mau beres mau can apa 1000 ayat parenta hiji tatulun 1000 ayat ancaman 2 1000 ayat larangan 3000 1000 ayat perjanjian 4000 1000 ayat pemberitahuan kejadian-kejadian 5000 1000 ayat kisah-kisah 1000 500 ayat halal jeung haram 1000 terus 100 ayat nasir mansur jadi sabaraha 60 ayat dikir doa tahlil tasbih jadi sabaraha 600 ayat Al-Quran jeung Ibnu Abbas percaya tuh ibu mending percaya daripada ngitung ya bisi teu percaya sok hitung tina surat naon Al-Fatihah dugi kakeun surat An-Nas jadi surat Al-Fatihah dinamian Al-Fatihah Al-Baqarah Al-Nisa Al-Imran Ali Imran Al-Maidah eta teh dinamian lagi ku Allah langsung ibu dibukukeun di zaman Sayyidina Utsman awalna mah dibukukeun ti zaman Sayyidina Abu Bakar ge da asalna Quran teh ditulisna dina tulang dina kulit dina tatangkalan dikumpulkeun zaman Sayyidina Abu Bakar kabur ngantunkeun tuluy zaman Sayyidina Umar kabur ngantunkeun dibukukeun dicetak di zaman Sayyidina Utsman bahkan kapungkurna ibu Al-Quran itu ayat titik 2 titik 3 titik hiji ayat jadi hese ngabedakeun mana ha mana jim mana kha mana sa mana shin mana ba mana nun hese ngabedakeun anak ayat perintah Sayyidina Ali ka Abu Aswad Adu Ali tuluy Abu Aswad Adu Ali ge diwarang ka guruna nepikakeun bisa eta Quran teh dibedakeun ti mimiti alif dupikakeun ieu teh aya bisa bedana matak bersyukur urang mah ayeuna ka ulama hari macana teh kitu mah sok bayangkeun ibu lamun Quran teu dibukukeun anu kata Al-Quran ngalantunkeun rek kumaha urang bisa apal kana ilmu da kabeh ilmu ti mimiti ilmu tauhid tasawuf fikih bade bani bayan itu tina Al-Quran ilmu sorof jeung ilmu sajabana termasuk ilmu nyieun kapal nyieun mobil nyieun motor nyieun HP nyieun imah jeung sajabana eta teh tina Quran ibu namun kurang dipesek ngan urang mah teu mesek ibu batur mah dipesek Quran teh dikakeun bisa nyieun kapal sapertikeun Habibi Ainun almarhumnya itu tina Al-Quran surat Al-Mulk pedah ningali manuk wasama wa tayra wasafati wa yaqbidna jadi manuk aya kan kapal juga manuknya aya jangjang dua eta teh ditaliti kunaon tina Al-Quran seperti zaman kapungkur sebelum Habibi Ainun ayah Abbas bin Firnas itu nyeun kapal tina naon tina Al-Quran tafakuran tina Al-Quran jadi kabeh aya dina Quran sesuatu anu bakal terjadi nu geus terjadi jeung nu bakal terjadi aya dina Quran ibu mata kewajiban urang kana Quran teh hiji ikra ari ikra teh naon ibu maca dua iklam ari iklam teh naon pahami isi anu aya dina Al-Quran katilu if'al lakukeun naon anu aya dina Al-Quran
hartos teu paredu sadayana. Itu kewajiban urang kana naon? Al-Qur'an. Tak tong disagawayakeun ibu. Al-Qur'an teh memang ayeuna geus dibukukeun mah tina kulantaran eta kertas aya naonan tulisan Al-Qur'an, maka eta kertas bakal jadi mulia ibu. Kartos teh mata lamun urang manggihan di jalan sacuir atau salembar Al-Qur'an ulah sambaran nyokot wudu heula lamun urang teu jadi wudu. Geus gaduh wudu kakara urang candak amankeun simpan di tempat anu aman. Terkecuali emang urang wuduna mah darat. Neangan cai ka ditu ka dieu tayamum. Kajabat tayamum bisa ku tayamum heula. Tayamum anu nu bersihna geus we karena ngahormat cokot amankeun. Itu akad kemuliaan aku. Hartos teu. Atanapi geuning di dinding-dinding so aya tulisan ayat Qur'an. Eta emang lama tina lama geuning aya nya tina kaca. Kaca asal pokon teu mulia. Meunang ditincakan gitu kan. Lama meunang dipake lap naon sakieu galangana. Tapi lamun geus aya tulisan naon Al-Qur'an, maka teu meunang kitu mah. Ditincakan, dicurat-coret, dicontreng-contreng ulah. Urang bahagia boga pedoman Al-Qur'an. Mujizat Al-Qur'an mah ibu hebat. Bahkan aya rerencangan nu socana naon tarahum. Atanapi kurang ningal nganggo kacamata, nganggo kelar mun cek bahasa namanya. Make kacamata. Tapi anjeunna yakin sapeuting maca Qur'an ti tos Isya dubikakeun jam 4 satracan subuh satamatan. Ku yakin ibu maca Qur'an sotina socana kaluar kokotor. Ku ningali Qur'an nepi ka kendamang ibu. Ku barokah ningali naon? Qur'an. Mata pantes cek Imam Ahmad bin Hambal eueuh deui taqarrub anu paling nikmat iwati maca Qur'an. Naon sababna? Sabab maca Qur'an udah teh seolah-olah keur ngobrol, mukalama, keur curhat ka Allah. Ibu lamun urang curhat ka jelema, mungkin jelema teh daek ngadengikeun curhatan urang, mungkin teu. Kajaba eta jelema teh dibere kopi narokona dahareuna urang kakara daek ngadengikeun curhatan. Leureun di jama anu ngadengikeun curhatan urang, eta jama teh dina hatena ngadoakeun ka urang kana alus. Kumaha lamun kieu? Urang loba curhat ka jelema kasusah jeung kabingung, ceuk dia hate jelema eta teh puas ya. Lebok. So, curhat ka jelema mah kadang sok kitu ibunya. Kadang kitu kudu ka babaturan. Mata pilih-pilih lamun urang rek curhat atawa ngobrolkeun ngimpi, ulah ka sembarang jelema. Urang ngimpi ieu ngimpi anu kieu-kieu biasana isukan maot kitu mah. Dikitukan jadi goreng takbirna teh. Mata tong loba curhat ka jelema. Mending loba curhat ka Allah. Kumaha ari curhat ka Allah? Eueuh deui solusina iwati maca naon? Eta ibu. Maca Qur'an. Ngan lamun urang teu sanggup nerjemahkeun Qur'an, cukup maca urang mah. Meunang ganjaran maca Qur'an rek ngarti maknana rek henteu. Sahuruf dibalas ku 10 kahadean. Ieu lamun maca Qur'an sasurat saayat we 900 kahadean teh ibu. Bahkan ngadengikeun oge teu maca tapi urang ngadengikeun. Kumaha cenah ngadengikeun tina naon? Ngadengikeun hafid Qur'an atawa tina tip atawa tina TV, tunang ganjaran teu meunang sami keneh. Hartos teu? Ngan dengan catatan kadek bisi HP urang aya Qur'anan. Ulah dibawa ka WC lamun dihurungkeun naonna? HP-na bari dibuka aplikasi Qur'an. Nyari kitu na HP-na di paruman mah teu naon atawa HP mah dihurungkeun kan? Teu muka aplikasi Qur'an. Seperti budak ayeuna di WC teh main game geuning di jamban teh. Teu naon. Kudu boga wudu eta teh ibu. Lamun HP aya Qur'anan tuluy dibuka aplikasina kudu boga naon? Wudu kajaba teu dibuka aplikasina jeung HP-na teu
Katos teh itu bakat kudu api kurang kana naon mata teu meunang ngolok-ngolok kana Al-Qur'an nyurat-nyuret kana Al-Qur'an apalagi ngahinakeun kana naon Al-Qur'an bahkan jalmi geus katalah Al-Qur'an tuluy poho bari poho nang ngahajat teu diapalkeun deui doraka eta teh ibu mata nu katalah Al-Qur'an mah wayahna kudu ngulangi tuluy daripada poho ngan jaminana hebat ibu jalma katalah Al-Qur'an pas diasupkeun ka jero kubur insyaallah moal buruk jasadna ge moal sabab pangna moal buruk sabab cacing taneuh oge eraeun ku jalma anu katalar ibu katalar Quran teu katalar surat Al-Ikhlas Al-Falaq An-Nas Al-Fatihah sami eta oge ngan kade ulah poho nungges dikitalar ulah kok bahkan lamun bisa mah nu can katalar ngan kade kudu sering ulangi kartos teh itu pentingna naon bahkan kudu dimuliakeun ibu jama lamun boga budak atawa minantu anu katalar naon Quran kumaha cenah nyabakna kudu boga wudu teh atau kudu lamun aya jelema katalar Quran daya tambah dina otak memori kartos teh mata eueuh deui ceuk Imam Ahmad oge paling nikmat iwati maca Quran nu maca Quran mah keur bunga maca Quran bakal leuwih bunga keur susah sedih maca Quran bakal leuwih ka susah jeung naonna aslina tombol di umat Islam Abu Jahal Abu Lahab oge osok ngintip Rasul maca Quran jadi bumi na Rasul jeung bumi na Abu Jahal teh ibu cakat eta teh ngan peda bumi na Rasul mah dianggo perpustakaan dianggo nana teh bumi na Abu Jahal mah dianggo WC dia tahu di ditu nate di mana di Mekah nate geuning nu urang can ka ditu teh ibu terus ka ditu can tadi Mekah teh imah Abu Jahal dijieun WC eta teh ibu ngahinakeun tapi Abu Jahal osok ngintip jeung Abu Lahab itunya bacaan Quran Rasul naon sababna orang kafir oge nu teu iman ngeunang maca Quran mah ibu omong meureun urang iman wajilat qulubuhum sok ngageter geuning hatena nya nu sok nu boga iman mah ketika nguping suatu saat cek Abu Jahal jeung Abu Lahab teh gara-gara ngahengkeun Quran ieu jelema loba nu Islam teh nya geus atuh urang mah ulah kadenge Quran we saminggu teu ngintip Rasul teh maca Quran saminggu Abu Jahal jeung Abu Lahab teh kulantaran kangen eta Abu Jahal jeung Abu Lahab teh ayeuna ngintip asugane bener Abu Jahal moal ngintip cek Abu Lahab sugan Abu Jahal oge moal ngintip cek Abu Lahab sugan moal ngintip pas ngintip bareng muter-muter bareng di bumi Rasul diputar papangi jadi mana ngintip mana jadi ngintip kapangi itu bener mah teu kuateun saminggu teu nguping Quran eta teh cacak saha kafir ibu teu iman Abu Jahal jeung Abu Lahab mah bahkan Abu Lahab mah dinas dina Quran lagi tabas liada abil habiu watab bahkan Abu Lahab mah ibu kanarakana teh lain ngan saeukeul manehna wa mraatuhu jeung pamajikanana dina narakana teh ngan peda ketika setiap dinten Senin cek dina kitab Nurul Dolam Abu Lahab mah diringankeun siksana peda bunga ketika Rasul lahir bahwa Rasul teh lahir sebagai nepikakeun Suwaibah dimerdekakeun menjadi amatna bakat bunga Rasul lahir kaduana peda eta nu jadi amatna Suwaibah diizinan kudu nyusuan sa Rasul itu hebat istimewana jadi orang kudu bunga ku lahirna Rasul cacak kafir oge dibungakeun dina neraka diringankeun cacak teuing omong beureun urang ngomong nah kudu bunga ku lahirna Rasul anu janten pertarosan ibu urang bunga teu lahirna Rasul cinta teu ka Rasul kudu cinta mata ciri urang cinta ka Rasul teh ikuti mukjizat Rasulnya ta'al dina Quran teh dibagi 4 aya rubul ubudiyah masalah ibadah dina Quran
aya rukul munakah masalah urusan kawin dina Quran aya rukul muamalah urusan jual beli dagang bisnis aya dina Quran. Kaopat aya rukul jinaya aya urusan hukuman jamaah anu ngalanggar aturan Islam aya dina Al-Qur'an. Jadi eueuh deui ibu kabeh aya dina Quran. Ngan urang mah lamun teu konggang ngaji makna Quran cukup macana jeung ngadengekeun. Ulah nepikakeun jelema teu bisa ngamanaan Quran, teu apal ilmu ngamanaan Quran, tapi manehanana wani-wani ngamanaan Quran. Loba kan kitunya. Jadi jelema teh teu masantren, teu ngaji, tuluy manehanana ngahartikeun Quran bari salah. Teu apa tafsirna. Kan dina Quran mah aya asbab nuzul, lamun dina hadis mah asbab wurud. Lamun ceuk santri mah ibu. Jadi ulang-ulang wani-wani ngamanaan Quran lamun teu apal asbab nuzulna. Naon panna sababna ieu Quran diturunkeun? Naon makna hakikina? Sapertoskeun ngamanaan Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, ngamanaan yadullahu fawqa aydihi, ngamanaan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, itu kudu make naon? Ilmu. Lamun teu make ilmu bisa sasar, bisa nyesatkeun, dolun mudilun. Manehanana sasar, tuluy bisa nyasarkeun. Lamun teu make ilmu, mata kudu make naon cenah ibu? Ilmu. Tah barokah ayeuna urang sadayana dina dinten ayeuna ngabahas keistimewaan jeung mujizatna Al-Qur'an. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk janten ahli Al-Qur'an, ahli Qur'an, ahlullah. Sabab Al-Qur'an patokan jeung karimna lafzul al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muta'abbadu bi tilawatihi. Lapat anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi ibadah bi tilawatihi itu dibacana. Nyapengna, ningalina, macana, ngupingkeunana jadi ibadah, terutama ayeuna dina bulan Ramadan. Seueurkeun ibu maca Al-Qur'an. Kumaha cenah keur ibu-ibu anu haid dina bulan Ramadan, puasa henteu, maca Quran teu bisa, sholawat, dikir, tiasa ibadah nu sanesna. Hartos teu cenah maksa nu haid aya maca Quran teu naon, ngan niatan dikir ulah niat maca Quran. Hartos teu para ibu sadayana. Nah, urang sadayana ngadoa ka Allah nya paratos jam 2 pasnya kirang alit ka ibu bilih bade naon masak komo masakna ayeuna bulan puasa nyayogikeun caroge gede ganjarana komo masakna bari maca Quran. Jadi masak teh keuning sate kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Insyaallah barokah ibu. Artos teu? Mangga ibu-ibu para di marasa masak cing raos sayogikeun caroge jeung budak-budak urang pikeun buka puasa. Mudah-mudahan ngalantungan ulah naos cing dikuatkeun iman Islam, dijalembarkeun milik rezeki, disehatkeun dohir batin, dipanjangkeun yuswa bari ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sagala rupi pamaksadan urang ditarima dikabul ku Allah. Puasa urang mudah-mudahan cing dikabul, tarawih urang cing dikabul, zakat urang cing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li'adimi sultani. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha baitikal haram wa ziyarata qabri Nabi
wajhikal karim alaihi afdhalus sholati wa taslim fil afiyati wal haqqi wal lutfi was salamati wa bulugil maram wa alihi wa sahbihi wa salim. Allahumma rizqna rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan fihi min ghairi wa la quwwatin wa la ta'abin wa la masyaqqatin min Allah latifu bi bari rizqu man yasha wa huwal qawiyul aziz ya fatahu ya alim ya razzaq ya karim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi taubatan qabla al-maut rahmatan dal maut maghfiratan ba'dal maut. Allahumma win alaina bis sakaratil maut wa najatan minan nar wa najatan minan nar wa najatan minan nar wa la aqwa illa lisab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Sallallahu Muhammadin nabiyyi wa alihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakedo anu biasa kasangakeun kirang sareng minum dunia punten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.